Pada waktu itu Bapak Hasan masih ada. Masih ada yang hitam itu. Kang. Nah, Yuk, makan. Bapak Ini panas. atau kakek itu meninggalkan 5 anak laki-laki dan 3 anak perempuan. Itu sehingga ya jumlahnya itu 13 orang. 13 orang itu 13 bagian itu 5 dikali 2 untuk anak laki-laki 2 bagian. Kemudian untuk perempuan 1 bagian. Jadi jumlahnya 13. Untuk mahaji 1/8 karena punya anak, dan 7/8 dibagi 13 orang, 13 bagian. Itu. Maka pada waktu itu harta pusaka yang ini sudah dikasihkan kepada 1 orang, berarti 2 orang anak laki-laki, yaitu termasuk Pak Hasan, Bapak Hasan, kemudian 2 orang anak perempuan. Itu. Nah, setelah Bapak Hasan dapat dari tempat ini, nah Mahaji meninggal, tapi Pak Hasan yang duluan. Karena Pak Hasan yang duluan, begitu Mahaji meninggal itu Pak Hasan tidak dapat karena duluan wafat. Maka Mahaji meninggalkan 3 anak perempuan laki-laki minus Pak Hasan, dan 1 orang anak perempuan yaitu Wakmin gitu. Nah dari sini maka ini 3 kali 2 6, kemudian ini 1 kali 1, kemudian 1. Jadi harta nenek itu dibagi 7. Kalau ini dibagi 13, di sana dibagi 7. Nah, karena yang ini belum selesai, maka untuk sekarang ini diselesaikan. Nah, kepunyaan Bapak sama Mahaji itu yang di lemur ada ini. Tapi ini Bapak Hasan sudah pantas kayak gini. Nah, Bapak Hasan juga sudah dapat ini. Itu harus tahu. Yang harus tahu itu Bapak Hasan sudah dapat di sini yang di lembut. Nah, yang di sini pun yang sesak kantung ini ternyata Bapak Hasan itu juga sudah dapat. Di angka waktu itu 1,3 M harga sesak kantung. Nah, sekarang itu biarin aja, biarin. Kayu. Oh, kenapa? Nah, karena yang 1,3 M harga ini Bapak Hasan Mas sudah dapat, yang belum dapat itu yaitu yang dari Mahaji. Karena Bapak Hasan Mas tidak dapat, maka yang dapat itu yang ada sekarang. Jadi Bapak Hasan Mas sudah selesai saja. Cuman barangkali dari apa yang sudah diuraikan ini, yang dari Mahaji ini yang dibagikan kepada seluruhnya sekarang, dari mulai WND, kemudian Mang Roni, Wamin, dan
juga Mang Uhi. Nah ini ternyata mengalami harga yang tinggi, yaitu di angka 4,5 M. 4,5 M. Cuma dikarenakan pada waktu Bapak Hasan masih ada, karena posisinya 1,3 M sudah diserahkan semua, sehingga yang dari Mahaji ini tetap saja Bapak tidak dapat gitu. Nah sekarang itu dari 4,5 M ini, inilah pembagian untuk WND sekitar 810 juta sekian, untuk uang ini 405 juta sekian, untuk Mang Uhi 810 dengan WND sama Mang Roni itu. Nah yang sekarang mau diselesaikan itu yang di nomorkan. Nah ini mesti dihitung berdasarkan nilai dulu. Di Sunawenang Hilir ini berapa tumak, ini berapa tumak, lalu nilainya apa? Lalu yang di Sunawenang Kulon Balong itu nilainya berapa, sawah itu nilainya berapa, kemudian berapa luas. Begitu juga nu di Cisaat, nu di Cikesik. Setelah dihitung luas dan nilainya, baru tetap saja seperti biasa, 2 untuk laki-laki, 1 untuk perempuan. Adapun nanti ada setelah selesai ini aja kadede itu dia kakek ini tah sakumaha anu temin kuningakeun maknya malah kayak gitu. Dan tentu saja walau bagaimanapun itu Dawil Arham di Mahaji tepan Kang Hasan teh kenapa kebijakan orang bujang-bujang napi dah Hasan teh dipayung budak wae ngadak-ngadak jadi yatim itu. Tah tentu saja dalam posisi seperti ini dari anak laki-laki nyada saha nu tiasa ngajamin yang baru dah teh isuk teh urang teh aya keneh. Nah, dalam taran aya urusan ajal mah moal diladenan anu kokosehan. Nah, jan kokosehan moal diladenan. Da tos tipis tulis di ajalina siga kitu. Saha nu hayang jadi yatim? Teu aya nu hayang. Ngan lamun takdir parantos ya teu biasa dipungkir pun hade. Tak itu, da ieu ge panalih atuh urang teh hayang mah barengan. Ngan parantos kieu we tipis tulis di ajalina. Tah engke mah sabada rengse urang ieu nangtoskeun blok-blok nu sablok-blokna engke urang panginten aya lah. Kebijakan keur Dawil Arham tanggal ditanya itu jawab keur Dawil Arham sareng kanggo isi aya titi maksa kanggo sacapemen kitu. Sok we ayeuna mah teh ieu dipatotoskeun pangaosna kan. Ni ieu sabaraha meterna atanapi tumakna pangaosna sabaraha. Di blok ieu sabaraha luasna pangaosna sabaraha. Sok panginten enak, akan badan milih nu mana? Dia badan milih nu mana? mohon pada Pak Ustaz bilih pun anak keacan non ngaros gitunya pasti ada kesempatan untuk menanyakan mempelajari heula gitu anu sesan ka tadi sesan gantung gitu atau hartos tuh ku kakak terus itu ini mau tadi jadi Bapak Hasan mah hanya dapat dari pertegas dapat sementara dari Mahaji
yang dibagikan sekarang itu tidak dapat karena Bapak Hasan sudah meninggal, wafat duluan. Dan mungkin justru sebaliknya, kalau yang meninggal duluan Kang Hasan, emak masih ada, berarti harusnya emak yang dapat Emak ya. yang dapat. Harusnya gitu ya. Seperenang. Tapi ya ini kondisinya kan Sabaraha? nggak diperhitungkan. Bukan 1/8. Kan seperenang. Itu. Jadi asal mengetahui atau gitu. mun pamajikan Jadi mau harus mengetahui eta oge hukumnya. mudah kan. Jadi ibu mah tidak bisa terhalang, tidak terhijab. Cuman mungkin seperti itu pan, kaincukeun. Masuk itu tetap. Dina angka we Papa Ustaz pun terdilih aya pertarusan bareng teh di mana ya angkana tah gitu tah rumusna. Ini Tah ieu. menurut berdasarkan Tah keterangan eta kan tuh Bapak Pak Kenny. Hasan. Tah ya Pak Hasan itu 2 kali. 2 ya 2 kali 87.500.000. Nah, gitu kakaknya. Itu. Dari Gimana, dapat Cen? 700 teh dari mana hitungannya? Dari hitungan 1,3 M. Dibagi 2. Sanes 2 bagian pan. Sanes mohon eta rumusna Ustaz dibagi Mohon. 2 lah kan. Jadi pan satu bagiannya itu 43. Ya. Nah Pak Hasan itu dari sesat jantung itu dapat 2 bagian, yaitu 2 kali 43.750 dengan harga 1,3 M. Karena kan dibagi 13 orang. Iya. Kan dibagi 2 lah Ustaz. Di Bapak di Bapak kan di ini. apa di Tah eta anu. di Aki. Pun tak iya tak. Anak genep 150. Nah dari Bapak ini 1,3 bagi 2. 1,3 dibagi 2, Nah, kita kakaknya tuh. 650 juta. Berarti Bapak. Punten Pak Ustadz, sebagai klarifikasi aja, berdasarkan abdi catatan mengamati catatan semalaman, kalau buntel kadut anu Kang Eni Kang Hasan teh mimin eta ke bawah, kalau disatukan dengan Kang Amun Centin Ceipah, itu teh masuknya teh ke 1,1. Enggak, ini teh Ji, itu dikoreksi tuh 1,1 untuk ini tuh catatanannya itu tuh. 1,1 untuk yang 3 orang. Nah, itu udah dikoreksi. Atau Udah. Oh iya tuh Kuabi jadi Ayat penambahan ayat plus buat tas, Kang ini teh mimin Luhisana itu teh 5.400.000-an Ya. jadinya. Jadi ini mah bagaimana mensikapinya jika Iya. memang itu Masih teh- ada hak gitu. Ya, jadi itu teh ada yang transaksi di 1,1 beres, ada yang 1,1 kasbon dan sampai berjalan di 1,3. selanjutnya 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun. Kan itu Itu pakai beres-beres tuh. mohon jantan tetap kasbon berlangsung, itu masuknya kemana? Di plate Gitu. kemana gitu. beres. Mohon. Kemarin geus di nanti persentase teh lari karena 4,5 kan. Mohon jantan supados aya kejelasan. Jelas. Supados aya kejelasan. Terus? Soalnya begini, kan nilai uang yang dulu sama yang sekarang itu tentunya sangat beda. Beda. Gitu. Jadi sedangkan kalau nulis angka mah gitu, itu berubah. Cuman harga Nilai. dulu dengan harga sekarang beda. Jadi Kak, ada perbedaan dalam nilai gitu. Ya. Nu matak nu 650 juta teh pan di-split. Wah. Itu 1,3 teh di-split. Nu 1,3 itu 50%-nya nu Bapak, kita mah dengan harga 1,3. Nu 50%-nya nu emak teh dengan harga 4,5. Ya. Berarti anu berjalan mah memang anu tak acan beres. Mohon. Ku abdi catatanna sadana dicanat, Ya. baik perhitungan anu kamarin utus dijalankeun, Ya. tetapi kasbon berjalan gitu Oh, maksudnya. Jadi masuk. silakan ditelaah, diamati dan harus isikapinya seperti apa. Nah, itu kakak ngertos itu ya alhamdulillah Pak. Soalnya teh bisi pabelit teh kitu teh nya nu tadi nu tos dijelaskeun. Ya, jadi 4,5 itu berdasarkan Harga sekarang. Gitu. Ayeuna pamit mah kasbon. Terus di zaman dulu teh ti 1,1. ti Di 1,3. eta teh kan di 2007
2007 Akhir 2020 berjalan kasbon teh berjalan di 2007, 2008, 2008, 2010 berakhir teh terakhir ku abdi di nanti teh seperti teh 2013 gitu. Jadi urang teh rek mensikapi ka mana arahna. Kebijakannya gitu ya. Nya teh ayeuna teh kebijakan teh bade kumaha. Mohon gitu maksudna teh. Pan di dia teh masih keneh kagungan. Mohon. Boh teteh. Boh kan ini naon margi kita acan diberesan. Mohon. Kumar kita acan beres, eta teh kasbon teh bisa jadi berjalan kumar kita acan beres teh ya. Walau bagaimanapun ada saham di sini karena terbukti bahwa ini yang di nu ayeuna kurang di anu usaha teh di samping karena belum selesai ada semacam kontrakan Ya. so teh Ya. ada uang kontrakan. Gitu. Tak ari eta teh si kasbon teh itu tina uang kontrakan anu sedikitnya karena belum selesai teh. Iya. Mun aya anggapan pertama mah gitu. Jadi abdi teh nya kan emangnya ibadah udah Ya kedua ieu masa teh ada urang mah anggapan pertama mah memang gitu Pak Ustadz ya. Misalnya jadi abdi berangkat di keluargana bisa becek apa Roni maju Saraya maju. Nah jadi abdi teh jadi ahkeun we da aya hasilna. Tah eta gitu nya. Ternyata misalnya eta mah ya kumaha ge we di akhir cerita kumaha kebijakan haji ka pihak keluarga eta di akhir. Ayeuna mah abdi mah mengikuti heula we alur ceritana gitu. Upami teh mah akan teh da memang itu per tahun ya upami teh mah dianggap kontrakan. Kan tos sakali. Mohon. Ternyata cenah kasbonna melebihi misalnya takut pokoknya balik tangkeun we kumaha akhirna gitu. Kebijakanana. Ya, jadi memang begini. Abdi kan di dia panginten sararea oge mangacuna dengan kebenaran fakta yang ada di lapangan. Akhirnya mah setelah diketahui kebenaran teh seperti itu, ya kebijakannya seperti apa gitu. Adilna. Nah gitu, masalah itu kadinya. Jadi abdi mah mengikuti heula Pak Ustaz sampai di mana. Kantor kasbona kuningakeun tah ayeuna kebijakanna bari kumaha ya penyelesaianna bari kumaha termasuk data Sunawenang kan aya di abdi gitu misalnya enak ya mangkutna ya teh nah saseson misalnya sesak gantung terus nah bakal aya akhir dibalas season misalnya ieu berakhir atau sesak gantung tidak ada gantar kekaitan dindil misalnya nah misalnya ada season yang akan membahas tentang pernyataan keluarga oke dan tidaknya dari season 1 sampai ke season 6 gitu misalnya gitu ya nah mun ayeuna mah kieu we sok ku akang kuningakeun kitu sasakantung teh mun sesana teh bade kumaha kebijakannya teh bade kumaha tah gitu ya ayeuna mun da terus katinggal angka ya terus katinggal bahkan misalnya Kang Emi sakea abis sakitu Kang Hasan aya Roni bahkan Roni ge aya anu misalnya anjeunna oge misalnya abi oge kan di akhir waktu panjang di ceritakeun nya di keluar di kasbon sakieu kan teras atuh hak anu memang kedah katampi sakitu teras paminten kebijakan akhir bade kumaha eta teh ayeuna sasakeun eta teh ayana teh atana tos beres sadayana jeung eta teh ayana teh di akang saneutang uli upami abdi berpendapat gitu kan ini perhatikan deui teh akan kumaha atuh ya akan Ya dulu lah, kurangnya di tekan batur iya tuh jelas aku itu. Nggak celit mah mungkin tuh. ya jadi gini teh menurut hemat abdi punten darek di Sunawenang sareng di nya norek di lembur sana di Bandung ge sami. Kesamina teh bagikeun. Sami waris.
Jadi tiasa dipisah-pisah. Nah gitu ya, kita usah kewe di akhir. Tiasa dipisah-pisah. Jadi buntel kadut sadayana Buntel kada beres. kadut, baik. Kada aya hitungan anu kesimpulan keputusan anu tiasa diambil, tiasa di sana, anu tiasa ditampi. Di kartelannya terang. Aing nomor sama papa di depot juga aing mau tahu mun punya sama papa. Aing mau tahu aing. Nah, banyak sekedar. Ditunggu supaya orang tunggu aja dulu sebentar. Ya, tungguan. Jantan memang sudah dibahas sadayana. Iya. Dibahas sadayana. Dan sebagai bahan pertimbangan mah panginten catatan di abdi. Jadi catatan teh terbagi dua kan. Terbagi catatan nu aya di abdi sareng catatan nu aya di Kang Uhi. Gitu. Dan adapun sebagai bahan pertimbangan atau sebagai bahan informasi ke penginten abdi teh dalam hal ieu mah satu mengeluarkan uang teh untuk beberes sertifikat dulu teh ya, beberes sertifikat dan beberes sertifikat nya nebus ka bank teh beres. Nu kaduana abdi mengeluarkan untuk ahli waris. Itu mengeluarkan untuk ahli waris. Itu mengeluarkan untuk ahli waris. Panginten nya terus anu kaditu nama eta mah unak anik pribadi itu teka catet eta mah unak pribadi ya atas nama hutang-hutang mohon keluarga gitu, hutang khususna kalian gitu sebagai bahan informasi tak gitu. Pokoknya berenang kudu diperhitungkan ya teh. Sanes sebagai bahan informasi aja. Lain dari bisa diperhitungkan. Henteu, abdi kan terus di ieu, kan terus di kamu rek diperhitungkan segala rupa dicokelan segala rupa ulah kasinggungnya atau ngomong. Ulah salah paham. Cek akang teh sejarah tunda heula sejarah. Misalkan pohon naonnya perjalanan perjuangan Roni teh geus tong diobrolkeun geus apa sararea lain akang hayang diguar deui da ge oge lamun kudu urang jadi beban deui mah abdi ge barengan bakal ngagurbug deui jadi we eta sanes kitu kan ku abdi pernah diterangkeun abdi pribadi ngaluarkeun artos teh ka mana wae ari masalah nerangkeun mah ngan ulah jadi beban. Tidak ada masalah. Apa diterangkan eta tidak menjadikan beban karena jadi gini. Kan apa yang mengeluarkan T1 untuk membebaskan sertifikat sesegentung. Ya. Untuk mengeluarkan sertifikat untuk membebaskan sertifikat sesegentung. Iya mah informasi, tapi akangnya geus mengetahui. Sanajan Roni tadi diterangkan oge. Gitu. Jadi ari ngan Roni hayang puas silakan diberi waktu gitu, saya masalah. Sanes hoyong puas akan abdi memberikan yang jelas kudu puas Ron, perjuangan Roni teh bukan sing jantan ladang amal kahadean. Gitu. Jadi itu mah sekedar informasi dan memang teu diharap heula perjuangan akan teh. Iya, dalam menurut karena iya teh akan terus terang, ayo kan bener terang, dia terang, itu. Akang nyarek dadang teh sok tuluikeun sok. Jadi ieu teh memang perjuangan anu memang luar biasa. Dina mangsa-mangsa sapertos ieu narik sertifikat di perbankan ya Bu. Lain babari hese sama kalau lagi gitu kalau gitu. Lagi gimana gitu teh? Di mana kerja? Dipo eta, Dipo lokomotif. Sana masalah, kita masalah. Depo, sama Dipo di postar. Oh lu pajak saya di postar, pengambilan BPKB. Diberi waktu lah. Besok ada. Kan ada urusan. Pak Ustad sakit lagi? Oh, boleh. Iya dah, dia diundang. Eta kakak wis sambil eta tuh nya tuh. Iya. Berarti laporkeun ka ini utang 2. Tuh bapak teh bisa sak gantung teh 87.500.000 ditami itu mana man? Tadi informasi. Man 5.400 man?
5 juta suara plus. Iya kamu udah darang tuh. Cek akang mobil ulangan berbincang gampang disamin. Iya mah Ustad, iya betul. Koreksi anu kamari. Sok. Kan hari abi kan ngalebatkeun aneh di pematil teh sadayana anu amun ya. Oh. Tapi abi dikoreksi itu tang amun mah ngetangna nu 0,1. Oh, kamu mah Iya. mau 68. Nah, Kan bisa dibedakan saya wa amun mah 37. iya disuun kenana langsung 74. disuun kenana langsung. Dulu Sahur Kang Roni waktu cuma kakek 80 meninggal jutaan. teh Oh, dia harganya ya, teh selisih. 1 juta, Aya 1 selisih, miliar teh. 300. Ya selisihna sekitar 27 Waktu juta dibagi ka dieu teh. 1 miliar. Selisihna Man, lebatkeun jadi masa Kang Hasan 5 1 miliar juta. 100. Masa Kang Hasan? Jadi 1,3 Kang Hasan ditarik. Oh iya, jadi masa bapak meninggal teh nampak teh di aki teh satu harga sesak gantung yang sebelah anu kakek 1,3 M gitu. Jadi bapak- khusus untuk Kang Amon, Caipa, Oh, Cenderung di Bapak posisi di itu kan itu 1,1, saudara 1,1. beda ibu gitu udah Nah, kalau beres. khusus untuk Kang Hasan ini mah Bukan di masalah 1,3. dari ditinjau dari beda ibunya. Dulu karena di satu kali Oh, bisa nanya aku usaha kan lamun aku cerita apa lamun ka bapak ka wae dengan anon cicil. Jadi ada diajari Oke. gitu kan Mbak. Terus Oke, tadi oke, ditambahin orang jadi mah. ke 810, ditambahin 5.400 itu. Ya. Saya udah kata beda katarik di dia kok bisa udah iya. Jadi 810, 500 5.400. Oh, berarti 800 816 juta. sadaya nage 6 nami 5 harga 5 Satu dia, 1,3 Bicara di sini Mau dikoreksi. untuk masa depan tidak ada lagi gitu. Tidak ada lagi. maka jadi ditambah 5 itu kan harga 8750 harga 1,1 nya Mang ditambah 5.400.000 dari harga 1,3 Jadi Bapak itu sudah dapat dari sana sebar 8 sebar Mang jadi jumlahnya Mang Mang Roni. udah 875. anu eta anu Kang Hasan Sama 87.500.000. kan Tambah atos 50 tuh dikasih sama Mengaung ke bapak langsung udah dikasih 100 nya Man sekali 50 sekali 50 gitu Man baik Kita duka Kang Roni mah terang. udah dikasih katanya satu 100 anu disesatkan tuh baru peka bagian si bapak teh geus dikasih Mang Aung ke 100 tahun Mang 2007 Roni, ya 2007. udah tahu ayah kayaknya Hasan tahun seberapa lanjut tuh? pupusnya 2009 Abi make pun bapak 2007 tah upami 2007 dituntaskeun mah haritanya di angka 1,3 Mulai yang sama. moal kan abi teh nyata kalau abi pribadi ge heula da dipake golang gitu tapi ge da aya bakal aya leuwihna gitu da moal atung eneh seperti raku tah eta gitu abi teh nya Yang tak diuningakeun. nya tah gitu tapi hajikeun Kira kumahan ke kumaha akhir dia akhirnya pada kumahan. da acan ieu maka karek pembukaan Iya mah pokoknya masuk we lah kalau Tah, gitu. gitu. Ayeuna tuntaskeun jeung lemur. Kakak anu di lemur, anu ti apa teh udah dapet kakak teh. Anu tanahna teh berdampingan dengan Waeni jeung eta jeung Bibi gitu nya. Jeung Waeni ka finish jeung Bibi kebun. Tapi aya kene. Aya. Utang Hasan teh. Aya. Oh. Aya di ditu. Jadi kalau tanah mah masih aya. ada. Aya ngerjang eta emang eta Di situ boga modal ajang ayeuna keur urgen orang bicara ngan berenang kumaha kebijaksanaan mah Mang Roni ayeuna teh keur Mang Roni ieu keur dilanda 1,3 M jadi karunya ayeuna teh keur loba Covid gitu keur bae da Roni lagi geus tuluy lain keher deh untung tuh ngomongkeun goreng kemana kan ya kakak jadi kakak teh imak garis besarnya memang bisa dimengerti kakak gitu kan ku Dedek jadi ti apa teh
Jadi di itu mah utuh kene atuh. Aya terus kenging aja nama kebon terus Semua anu itu utuh kene teu acan. Tah sawah tuh dikasihan anu blok dikasih anu kumaha Isa anu lebakeun solokan. Oh beren Kang. Jadi nu dimaksud ku si Teh Ika panguruskeun warisan di ditu teh ieu. Aya kene kebon di Cisaan atau Aya gitu sebenarnya setelah tadi. Bukan gitu geus beres. Kakak di kebunnya di apa mah terus aya kakak aya dina catatan aya kebun ayanya dari imah bibi antong jawab ku ibu bahasa tila cenah pangurusnya nu budak anu di Sunawenang aya nya watasna bibi terang nu di Cikeusi sawah atos harta diplet ieu ke Kang Hasan leuwih ulah dicopot kurang tong ditamahan nah cenah mah keun weh ke barudak itu arunya budak yatim bere we ieu tamin panggetan jaganya lebakeun sorokan Bisa blokkeun gitu tuh supaya ulah aya nu ditonggo ada. iya jadi Malah mah leuwih lakon kumaha da leuwih dikatonggokeun cek mah teh entong ka budak. kan bae karunya cenah ka barudak jadi di eta na kumaha Isa anu di belakang anu makin saya aya kenang aja mau ini solokan nah eta sawah kakak teh nya sawah dede heuh pilih di kerangkeun di bawah Maisa yang lebih tahu Suka ke sana enggak? Ke Sunawenang? suka cuman salah Baik, yang penting mana mongkeun eta we sinyal. Tapi itu suka dilihat itu. sawah berikutnya bone nah bone dari ibu di urus nanti Pak Ustaz. Oh gitu. Oh, Mak Isa, ada Mak Isa teh ibuna teh Ika. Oh. Ibuna ieu. Nenek dari ibu. Jadi itu udah ada set di Sunawenang. Jadi sebetulnya kalau warisan dari bapak udah terus beres. berarti diurusnya sama nenek dari ibu. Iya. Kecuali anu di Sundawenang Hilir di saat. Nah, semuanya juga tidak menghasilkan lahan tidur, semuanya. Wah ini juga. Dia juga ya usian eta ya kata beningan ya. Aya pemasukan dia tidak kontrakan eta pabrik. Aduh. Pabrik ieu. Kadu atuh sok beuleubeut bari teu mere ge saya. Kan burung wae jual 200.000. Bang bisa burung teh karena teu dibagi kan kadu. Mau. Kumaha we? Aman namanya apa? Abi teh senang jadi nate mus-mus. Nah, tak ieu kebon kado gitu teh. Ditinggali teh aya. Kebon kado. Boga kebon kado dua, tapi ka soal panglebeut mah. Bari loba. Betul opa tapi jangan pernah kacepretan harus kena Roni sok aya nganteurkeun Sone tungtung kalapa eueuh ku ieu kado eueuh hari abis bapak bayar PBB bagian bayar PBB kol iba kalapa ku abis ngarana da ai bayar pajak makan dah iya ku abis dibayar bisa dilipat tapi di ya sok Ieu Pak paningalikeun ieu tah hitungan Sunawenang. Sunawenang tahu anu pertama pilih lepas sok tadi kan tol jadi tamihan ieu we 4 juta 5 juta 400 5 juta 400 ya 816 kaca euy Nah, Sunawenang teh duka itu ya 2 itu tah. dua itu lu panitia Pak Mer akan lu bisa maca anu Pak Mer ukang ini kudu diterangkeun di keluarga atau no ieu mah nomornya 875 Itu sadayana Sunawenang. kumaha tadi kan ieu mah perhitunganna anu ieu nganu Sunawenang ieu 1,3 berarti eta nambah pokoknya mah ieu mah hak apa ieu mah hak apa ieu teh Apa catatan aset anu di sadayana? nya terus kan ieu bersih di saat 475 bagi 13 anu disebutkan hak apa ieu mah kertas ieu mah
Lain mama paling kerak aja mah ini catatan. Ya, potongan masih berita meteran Begitu. luas Tapi nama pembagiannya Memang tiru banget. mun tilu belas luas kalau kecil itu Kami kan bagi dua. Sari sih dua sama ya. berarti 4 menurut tadi. Sarua kan. Oh, ini. Sarua jadi saya dua Jadi teh penambihan kali ini. Iya, tadi. sami. Sami. 875. Jadi mah nu akang eta nu Roni bari baku Roni kabehan narita cenah. Saya selisih dirinya. Ieu mah akan mau tangan. Ini tamihan. Tamihan. Aja tamihan. Iya mah catatan di Anggar. kita sami. Tamihan. Untuk Tidak selisih ya. Mohon. 5.400.000. Tapi itu kan. Sekarang ini mah kan jantan 1,3. Aya buku mah. Bagi 17. Buku Dibagi anu pilihnya mau. paling teh di blok-blok Nah, mah. Kang Tama. Yo, cek akang itu. Soalnya kan ini di koma di koma Aku di pembagina sama. Lagi mah kang amu Ya, do opat. selisih lah nya antara selisih. Mana? Tadi Ini kan mana do opat teh sunnah 875 menang. sama selisih anu perhitungan ini. Sunnah menang kebagian do opat teh. Ngam Ya, kang kan, amu di jelas mesti sawah. hiji koma hiji, Do jadi opat teh hiji koma kelas tilu A. teh, kami Tuh, kan. kang Oh, amu. pasti. Karena buku itu mah buku nuranyak mah si Akang. Naonana? Oh, catatan pribadi Akang. Mana ieu mah? Jadi Akang Tama ada kayak di bawah kita tengah di bawah ngarti. Lain di bawah Roni mak teh dan akang. Teu abdi mah di payung teh nalureun meja teh dicang. Aduh, eta nya talengit udang teh terus. Urang loba barudak tuh. Nalureun meja ngancek Akang teh kieu nyarios teh. Ieu mah nu ngartina Akang udah diterangkeun ku Akang. Memang runya mah tuh garis-garis ke Dari bawah. dan Dari bawah. dari bawah dah. Akang teh ayo neangan eta. Hah? Aya di mana? Ya Akang nalureun meja. Eta aya gambar-gambar sunungan gambar. Abdi bapak nyimpen. Iya. Lan unggul. Tuh bieur sarua ieu. Lain anu baru. Abdi mah eta nya Anu pemeta. menang ku Ahmad jeung anu aya gambar di Di peta-peta. Teu teu nyepeng. Aduh, leungit. Teu nyepeng tah mah abdi nyepeng. Jeung anu ti panitia pertama mah abdi sakataran abdi buku mah jadi kayak jadi si genteng sok contohna bread dipetakeun di kotak-kotak sok milih Akang eta mah. Mang Umar anu eta Eta teh mah dina catatan buku Kang Endi dan buku leces. leces. Abdi ningali. Eta tadi. Sedih euy. Kieu kan Panjang-panjang. hasilna teh. Jantan Kang Endi 816, Kang Uhi 816, Kang Roni 816 juta. Itu khususnya sesak gantung. Mohon Tergantung. Sangat tunggu lah. Mimin 410. Ya soalnya ya perhitungan iya Ya penambahan, tapi na hiji koma hiji jadi kan hiji koma tilu. Aya penambahan sekali. Kasbon jadi anu kasbon teh ditarik kana 1,3. Tahu upami nu kasbon ke mengurangi ke mana? Mana tinggal di low. tinggal nu kasbon mainna mah datangkeun kanu ieu heula we. Lan Kanu ieu aya kan nu tadi teh ya prosentasena benten. persentase. Waktu baru si Mang mah. Nya prosentase. Nah, anu, iya kan atas kasbonan ditarik. lama dan kasbonan baru. Kan atas ditarik ku pangos itu 4,5. Mun eta mah kasbonan eta mah harga baru ngalayana jeung kasbonan baru. Kan eta ini bicaranya waktu. Ini anu berjalan Si kasbon. Mang mah bermaksudna teh Di kasbon misalnya ke harga 1,3. ETT bisa sekian bulan tahun kemudian minjem deui nah harek cicing wae di 1,3 narik maju. Berarti anu eta mah anu pertama mah masukna kanu ieu. 1,3 Mang. Kanu apa? Mohon jantan dalam hal ini kan kita teh harus adil dan bijaksana teh mensikapi antara keadaan di lapangan pada saat itu. Ya Gitu. misalkan Teh Mimin geus ngambil pas berapa 40 sekian. Catatan si teh Jadi potongnya kanu ieu. setelah aku ambil dikumpulkan kuitan si teh Tapi ada Mana yang mau sesuai gorengan persentase. bae. Nah, bisa tunjuk ke Pak Ustad. Abdi catatan Pak lama Ustad emut ngambil Papua ngambil aya yang paling tertinggi. tapi ternyata setelah kwetansi di Rumah sakit, di komo itu teh nyebut nama rumah sakit tapi rumah sakitnya 4 juta ku abdi mah lebetna 2,5 juta gitu upami biaya berobat mah
Gitu nya teh ketiasa ditinggal da bonan terlampir 70 genep. Iya teh tapi teh di tahun 2007 2008, 2010, 2011, 2012, 2013 gitu. seperti gitu. Ya biar aku arek tanah cicing wae Pak Ustad. Ya, Tina berarti 1,3 ayeuna 4,5. Nah gitu. Jadi teteh pangitan 42 mah ti dia teteh. Mohon. Nah berjalan waktu nah setahun naik samiliar. Iya mah. Dia teh Setahun naik samiliar. Naik. Berapa tahun Ustad di 1,3 sampai ke 4,5 berapa tahun dah? nu 42 mah ti dia. Tah, sesana ieu teteh kasbon mah ti dia. Man, ngarah dia bilang mah 4,5 sabaraha tahun tah hiji 43 45 teh. Jadi setahun teh naik teh tinggal. Jadi bonna teh posisinya di mana? Ya Pak Ustad. Jadi papi hoyong dieulan. Terus Pak Ustad. Mun eta pangitan tah. Mohon bisa naik ka hiji mah abi 2007 mah. Berarti aya keneh teteh teh. Hah? Aya keneh Mohon, depan 2007 mah abi teh 42 sisanya apa? Iya pas 8 jadi 50. Kan? Oh, aya keneh. Pak Ustad bisa abi Kasbon 2007 di harga 1,3. 1 tahun berikut abi Kasbon deui di tahun 2008 harga kan udah berubah. Pokoknya mama Ada ngerti hitung-hitung makulatifna nu itu. dia kedua sata kan Rodi mah hayang kumaha eta waktu gitu. Jadi meureun lamun geus setahun teh sampai ke 4,5 teh nah gitu. Coba kumaha eta? 4,5 kali jadi setahun teh naikna teh sabaraha sampai ke 4,5 ayeuna teh Pak Ustad. Jadi Erik ngitung perhitungan dolar. Dolar eta kumaha tah mah? Ya ini mah kita berbicara apa adanya. Akhirnya kebijakannya mau seperti apa? Iya gitu. Iya mah itu kan Sibuk tanggal. Kasbon. Begitu kasbon. Inilah global mah untungna teh ieu ya abdi gaduh memori di keterangan di Pak Ustad di panitia. Jadi cenah inget Bang Umar teh ngomong teh anu di Sunda Wenang mah jeung nu di Neglasari diukurna teh kabeh. Tah dibagi dua jeung eta Pak Haji jeung emak teh juga dibagi dua. Nah, jadi kapangi? Sabaraha ieu anu teh blok anu Rodi rumah aya di dia oge 345,5 aya. Tinggal dibagi dua emak jeung apa. Jadi Potong meureun anu ka Roni 35,5. dipotong eta gitu. Aya gitu moal jadi bakal berjalan Ya, kalau sampai terjadikan perhitungan gitu. Moal terhambat Pak Ustaz data aya ieu untung Terus dipotong deui anu ka Kang Eni. Naon? Ya dipotong di ka Kang Eni. Bener. Jadi ulah sampai aya perhitungan dimasuk di ka ieu. Bener. Jadi anu istilah teh imah hadiah atau kadeudeuk ti mah haji mah anu dipotong dibumian dulu. cuman dibagi dua eta kang anu kamari 70 hiji tunggal mohon 35,5 sareng anu Kang Eni Secara mendetailna Nah, kakak Karoni teh sanes eta. Karoni teh kan hak ti apa jadi ke bagianana diterima gitu anu diimahan anu di non teh anu kapinis jeung eta teh ieu kapinis geus saha pamer di keluarga 24 bata 20 bata nya nu digeus di jadi 4,5 sertifikatkeun jadi Roni teh kan di kapasian blok pertama dan diburu teh Roni terakhir anu aya imah anu aya imah gitu ukurna teh nyasok we sarana teh gini harga dilditnya di nyasok anu aya imah cuman menurut persentase apa ya antara Roni anu aya di imah kumaha cek data panitia ieu nyata eta hari teh panitia teh nya sok ke sing bobo ceritanya.
kelas A teh anu daging, kelas B anu menengah, kelas C anu tulang taring gitu Pak Ustad. nya panggil pakaya di lembur teh. Paseur. Tapi teh hanya kalau teh anu ieu teh aya eta na buku. Terakhir teh nerangkeun ka abdi. Teh nerangkeun ka abdi maca dina buku. Keterangan teh ngan akang hungkul nu bisa nerangkeun ieu mah soalna pabelit. Cek akang teh kitu. Eta cara rasaan teh patuding-tuding. Ditinggali dina meja buku nyangka teh kieu. Bener kuroni rek dibawa. Disebut cek hate teh diterangkeun. Eta teh mayar ngukur teh. Kunaon teh jelema ge beuki jempe. Eta teh mang eta mayar jelema ngukur teh. Ku akang di Mungkin bae pan atuh teh ieu datang. Aya. Dipelajari anggar eta ge. Ngerti. Si usulah Ya ari na buku eta mah mang leuwih detail mang. Di saat teh nya akan di buku mah lebih detail. Jadi nanti saat jaringannya Untuk kudu masalah detail, setiap pertanyaan dibutuhkan bisa ngejawab. Udah. Ayeuna bade ngabahas salah mana Pak Ustad? Mana telah balapan. Bade nu lembur heula, bade nu berangkatkeun kan. terus we nu tadi mah meh rada tiis nu lembur heula we. Tah itu Pak Ustad di mah soalna aya pertanyaan. Sok dua. Sok mang dijuralitkeun deui ka ukur. Juralit sistem juralit. Sok kan. Enggak. Ini mah kita dibahas. Cuma benar. Atas. Nu opat. Nu mana heula ya sunauna hilir? Sunawanang kulon lah ke kulon. So kulon. Ini balong lah girang. Sunawanang kulon. Oh, eta nya geus sesuai nya Pak Ustad eta sunawanang ini. Berarti yang ini lama. Hilir. Nya eta sesuai eta nomor di 2 betul Pak Ustad. Jadi kumaha? Sok sunawanang hilir. Anu sunawanang hilir teh berarti rumah. Rumah dua tanah yang tanah rumah yang tanah rumah kan rumah saya rumah ya tanah nah jadi rumah plus tanah. Iya plus tanah saya tanah kebun ayah sawah saeutik di lembah tanah darat iya tanah darat ya sok kebon bayar kebun di tanah di sarua sawah sokang tah terangkeun Kang abi iya Kang Edi imah panjang. Odi, tah Sunawanang hilir. luasna abi teh apa Sunawanang rumah unggul sabaraha? barbata jeung sok mana 70 hiji teh silakan. klasifikasi A. Nya 70 hiji anu di rumahna unggul. Rumah wungkul eta mah Teh rumah ya tanahna we. lain rumah mah diukurna lain ku panitia didetilkeun ku akang jeung ku Ahmad eta teh 70 hiji. 70 hiji batasna apa Kang mana eta batasna mah pager we jeung eta jalan di jalan. ari anu imah ka tukang rambutan ka tukang saukur can Eta mah beda deui, ieu mah lain-lain masukana rumah eta mah. berarti Ari halaman nu kitu mah teu bangsa rumah jeung ieu taman.
Asup Kaetan eta mah kaetan 70 hiji tumbak teu. taman harep eta mah taman depan eta mah tina taman anu eta mah kaetang masukana Wah, tanah rumah tanah tanah rumah rumah. Garas Garas, buruan. lamun disebutkan ka tukang naon teh Rambutan, aya tukang. rambutan lain Itu rumah halaman plus ini. lain pekarangan rumah pokoknya 70 hiji we geus dikondisikan teh ku akang teh Ya, saya di jalan sampai ke batas batas tukang eta Batas rumah. Aya tanah darat, tanah 70 darat. hiji. Terus Tanah darat, Kang. Anu ti mimiti tanah darat anu ti mimiti eta pokona ulah anu akang mah. kebon nih. 345,5 we demi 70 hiji 300 345,5 minus 71. minus 71 tah eta Kebon. tanah darat sampai sawah sampai sawah Oh, berarti itu mah ka sawah mah Kang. Itu di Ini masalah makan berde. naonana Ayeuna mah darat heula. Nu darat. di nu disebut Sunda Wenang Hilir Nya tanah darat 345 dipotong 71. Tah, Sawah mah kan beda deui. Leuwih liang. 345,5 teh keseluruhan luaran Sunda Wenang Hilir itu dipotong Plus sawah. 70 hiji Plus sawah, Sawah. kalau William. teu didetilkeun ku akang teh mata karoni teh tong dibawa buku ieu mah anu urang unggul nu apalna maksudna rek di Anu batas solokan ka anak bata can aya ieu we. diukur udah nya eta masukna teh kana 345,5 Eta puguh aya catatan. Oh, itu aya da Nya cek abi global ge berarti tanah plus sawah. bener Iya tah. Iya iya. Teh sakieu. bener Iya aya Kang iya orang-orang sinkronkeun leuwih liang. 485 meter 42,5 bata nu mana akang bisa nerangkeun? bisa Bisa. Sunda Wenang leuwih Sunda liang. Wenang Timur oh aya detailna ieu ieu oh. leuwih liang leuwih urug nya leuwih liang potong di 42, iya sawah aya ieu 42,5 bata. Sawah. Pokoknya mah Sabaraha sawah teh? min 42,5 bata. Min 42 sawah 42,5 bata. Tah berarti detil aya aya Ada pertanyaan deui ka akang. Ieu tah ieu aya ieu tah. Sunda Wenang Timur rumah 3.997 meter 285,5 kata. Iya, tambah 70 hiji. Jadi sinkron tuh sakitu 5 kilo opat. Iya, sinkron. berarti amun tanah sanes salurkan ini kan tanah darat plus sawah teh 345. Mohon. Sadayana sablok eta we. Iya. Sadayana iya datana. Ari eta aya 400 sekian anu tadi. Iya aya deui data. Ini akan boga. Dasar Kuduna mah dipetakeun teh. Iya. Iya sekian. Sunda Wenang Hilir. Iya, Mang. Peta Iya, lokasi. bener. 85,5 bata. Coba kurang lebih minta. Sunda Wenang Timur rumahnya 300 Ini 285 tah koma eta komandono bata. Tah ditambah deui leuwih liang. Ayeuna Sunda Wenang Ieu mah girang urang balong can dibahas ieu mah ieu we antara ieu jeung ieu bahasna. Jadi tah eta. Kalau aya nu Iya kan ieu tah geus ka ieu tah siluman mati ngali. Sunda Wenang Timur. Tah Sunda Wenang Timur rumah ya sakieu. Rumah plus tanah. Tah ieu ieu kan ieu mah lain di panitia. udah enggak Panitia dikirain. nama. Nu mana? Anu 70 hiji bata, ieu mah ti panitia mah keseluruhan rumah berikut tanah teh berapa? 285. Ayo. 5,5 bata. Awin. Nah, itu. Tah. Iya, Terus tanah darat. I- Iya naon tuh? Iya menang panitia
menang panitia sakieu Nah, ku akang diukur jeung ku Ahmad Bang Alil tiru sakieu maka jadi akang tadi panggil tiru iya kan ya kan acan dia acan deh kan. Acan deh saya diurut kan. oh benar maka terus Eli 45 William deh tah. ya terus 45 sesuai dengan ini nya. Ya, sok eta lupung eta mah anu deal pisan. Iya penguasa lemur mantan. Lemur iya. Orang penonton we kumaha cek aneh. Mudah-mudahan Bisa saya protes. bisa naon. Kumaha cek fakta na we. lain abdi teh bisa nerangkeun teh izin ari biaya katangkep ku abdi teh ari pagaweanana di depan forum nol Iya teh Pak Ustad ngukur ieu teh di sabaraha kali ngaluarkeun biaya. Oh. Yang kasih Mustaka itu. abdi Kayak itu mau musik. lain Atau ya beas wae beak 50 kilo mah. Pak Ustad abi ieu. Ustad terus eta lauk anu sesa mah haji ledis lukmat ge Order. Ya tuh sabaraha dinten. Bari jeung jalmi teh Lain seperti Pak Ustad tuh. Milih Eta. kepencanten. Eta nangge ieu teh teadorik. Ulan Nama teadorik ngukurna. duka Nah, di betat Pak Ustad dan bukan dia aya. Kan ayeuna mah kan canggih teh truk juru-jurunya. Itu mah betul tamang. nya. Di aya tagin aya Atuh mah. 2007 mana atuh Sabaraha kali ngukur. itu tahun tinggal itu aya. Iya, iya sakali 2000 apa geus maot Ini teh? 2007 eta. 2007. Timpah deui geuningan ukur deui cenah eukeur bakat di peta di garis cek manglir teh. Bari buku leungit eta teh ngeunang ukur bentukna. Tahun sabaraha ta eta kan? 2008. Jeung odo teh akan 2008. oke Jeung odo 2008 itu. Bang, Pak saya pun suka nanya tuh sama Oh, balong teh eta mah kur kakapan ke 20 bata kan. Sok mana deui tah leuwih urug. lah itu bicara detail tuh aya koreksi ka uhin ge Oh, Sampai hati mah nyalin ukur ya. rumah tuh Bisa gua mandi. 70 hiji tuh ya. Sunda menang di rumah dua. nah udah 300 Ingat udah sama di panitia kan. Ya tapi pada ukur gitu. Harus jadi lanjut di sana, Bang. Ya. Jadi nanti si William. ikuti Mang naon da William deui? jadi Mang Haji Roni nanti ikuti terus gimana nanti mentornya ke sini. Bagaimana supaya rame lagi Orang Timur, seunang-unang itunya Barat, materialnya. William. Kalau Lebih material- urung. kalau materialnya ramai kan nanti Nya kan Sunda menang Iya. anu Buat- kulon teh ya Iya. balong jeung leuwih urung. berarti manajemennya kan kena Dangarana bicara. memang leuwih urung jadi urung gue. Tapi iya mah mah seueur kan. tuh Konsumen mah malama. Mun anu di Oh. pabrik teh kadang-kadang Pak Haji wae ka abi gitu. Nah, kemarin Ah, ya kasih geuningan teh sinkron. Ayo nunggu. Cek panitia 22,2 Ditinggalkan teh barang. kecekakan 50 bata. Padahal konteksnya ya kalau dilihat di lapangan Malong jeung itu cek pariposnya disebutkan mengerikan teh bener. bata Mengerikan teh naon? Bener balong. Anu balong. Bersaing sareng saudara sendiri. balong Haji Wahid di itu. Iya, iya mah kadang kek Akang mah kadang kek menang Haji ku Maman, Ahmad. Haji Maman. 50 Karena Haji Maman. Oh menang iya. baru. ya 60 Baru. tahun gua akur gua Andri. ukur, Ya, gua Andri. Kapayuna Haji Wahid. Itu sinkron. Nu pertama jadi berdiri, iya. iya oke Babdi terus dicara sama iya Haji oke Wahid teh. 70 hiji bata Tong teh dirinya masalahna terlalu rapat teuing jeung sampai saudara dia saya. sampai dia gitu panitia Dia pateulah we da memprediksi Haji Maman eta cah namanya. yang di dieu. Nah, eta ieu Ditanya telangkung cuman kondisi di lapangannya kan gesrek. Dapat Haji Maman mah ieu nya resep pagaya-gaya wae. Kalau ku abdi cek teh Bandung teh luas, celah di mana we. Gitu. Ya sudah di Sriwijaya teh dua. Kan pertama berdiri teh abdi pelajar pejuang.
Genteng bagi. Pelajar Iya, pejuang. Haji Wahid Iya, Sriwijaya. Iya. Pertama nate Kang Hasan heula. Hasan mah geus Sriwijaya. Hasan heula eta mah meneruskan ti Kang Amun. Kang Hasan. Terus abdi di pelajar pejuang. Pecat ti dia Haji Wahid mecah ti Jawargi ti Haji Asin ti Peta Di mana? di Sriwijaya. Di Sriwijaya. Oh, Haji Wahid di Ngawitan Mas Sriwijaya. Sriwijaya. Bahasa kocok-kocok. Sriwijaya. Terus gitu buka di Karawitan buka Dewahyu ti Cibaduyu teh jelek di keliningan. Keseluruhan dulu lah. Kudu aya Dewahyu teh di keliningan. Kemarin Karawitan teh Ngawitan mah kumpulan asal tanah ini. Oh, Haji Wahid. Sama Haji Wahid. Pamnya apa nih? Tah, Ini bantuan namanya kalkulator kan. asana teh leres Haji Mia, Haji Mia. Teh kadinya teh da terus pamnya jeung teh Mohon Haji Mia, leres Haji Mia dan Haji Mia ngalih ka keliningan dirinya ku istrina Haji Wahid. Oh, gitu. Teh lah ka ditu. Tailah buka itu, emong. Tuh. Tempat di situ rumah. Ya mah tempatnya tuh haga. Terus Sudah menang timur. Jadi modal tuh habis sama itu, sama bikin rumah, sama bikin itu bangunan. Bisa kawan. Namun dia nama salah jalan. Sudah waktu pondasi, tapi teh di wartosan ka Om teh. Om ngabangunna teh pan ieu wana. Jadi teh makom tong tong harga teh material. Yang penting mah fungsi dah bagus sesuai ya justru fungsi nomor 2 fungsi mah nomor 2 bangunan itu harap bawa tuh aturan bongkar kayu itu susah tapi terus dikasih tahu ya teh tinggi teh 3 meter 20 si Haji Wahid teh pan kekuatan Karawitan. Oh, 20 karyawan TV. oh gil-gilan Iya. Bagi 4,5. Di ieu mah ya pisan. bongkar kayu susah nurunkan susah eta mah solusina tinggal kudu ditaikeun 4,5. dari titik nolnya naik anu Sriwijaya ieu mohon 285 Adi bingung nanti ya 328. sahab pihak ketiga anu bisa ngahandle di dinya gitu. Itu kan iya jadi ambil kebijaksanaan 228. iya bayana kudu fungsi 228. sebab iya kan ini tadi 350 Ya, 5,5 ya cek asal nama itu yang kucing-kucingan dengan situasi kondisi yang ada gitu. akhirnya mah diambil lagi oleh bijaksana Mana secara milik tapi yang di depan dia Ya. wayahna Tapi memang gawir sok gawir. kata kalau seandainya Iqbal ada di situ kan sorotan sales tetap lebih bijaksana. Ya. Jadi hati nanti kia Iqbal sales jeung eta mah tetap dibayar. Jadi tidak mengalihkan itikat baik tetap bayar. Cuman saladangna salebihna buka berarti teh nya dibagi-bagi nya keur mayar karyawan nya keur mayar hutang. Tapi teh siasatina teh satu bentuk keterbukaan secara jujur kepada pihak distributor, gentle orang teh gitu. Jadi yang distributor kira dibayar. ya rek macet kan jeung kena bayar sedetik gitu. Kedua, diambil alih orang-orang lain dan menyatakan secara legalitas ini sudah diambil alih pihak ketiga. 25 ya. tapi hari diambil alih kalian isi majalah tidak ada etikat baik Ya, disebut gawir teh mang Oh, bertahan. jadi belak-belakan Nah,
Bagi rancak cilima api belak-belakan. Engkau kira istilah mah lamun pulang teh daging nggak bisa. Jadi gini belak-belakannya secara pengertian mengenai rancak cili bahwa pembayaran hutang piutang itu tidak bisa sakumaha yang manehna. Jadi orang mendalikan. Tapi orang ge boga lilingan teh nya jadi orang teh jujur dengan keadaan gitulah. Memang hutang teh 15 juta, 20 juta. Ya orang teh kan normal nama orang teh pembayaran teh 5 juta, 5 juta. Ayo mah cuma bisa bayar teh ngan 1 juta, 1,5 juta gitu. Tapi posisi aman. Istilahnya mah kurang lebih nama 5 menit lah. Biaya. Mending belak-belakan. Genteng. Masih cokot eta aku kan geus dibikeun Kalau seandainya ada mah. masalah lagi. Geus dibikeun katiluan. Ya, kita masuk lagi misalkan 50. Bisa tinggal dipotong. Eta dipotong. Cepat anu eta sertifikat pengakuan eta mah Itulah sakumaha yang manehna dipotong. aya ieu. Aya ieu. Tapi Bang Amun jualan tadi eta 10 juta kali Masa kita mana, Teh? keluarkan ya 5 sampai 10%. Oh, sisa Kan keuntungan teh 15 sampai 20%. Ya, 15 sampai 20%. Nah, eta nu dibikin ka konsumen jeung nu urang dimakan teh. So, Lamun lebih tidinya, ya geus modal ka bawah deui. nah, 38,7 Kan dulu teh waktu admin gak ada admin kan nikah. Udah cerita itu. Awal itu teh awal-awal kan tidak ada uang, tidak ada sarua di Cipa. keluar masuk keuangan kan. Oh iya nya, Ada catatan mah hanya sabuluyur gitu. Kita pendapatan sayana tidak tercatat. nilainya kelas C Wah, di mana admin mau ganti 2006 atau gimana itu ada saudara. Wah, iya. Ya mah Ya, sedangkan admin ayeuna mah teu maksa. Nah, ayeuna mah da geus teu ieu non teh. anu sisi Ayeuna mah geus seriuskeun we harga ayeuna. Nya ayeuna da ari goda-goda teu lama geus kira deui zaman. Kan yang Ieu tah ieu gimana kalau ya salah jadi ya jelas salahnya ya kita jangan buka cenah lo eta atuh cinta eta mah beda deui gitu beda deui udah yang paling data. beda cerita cenah ini ari imah kan salahnya kita nah itu ngukurkeun imah iya eta anu sunawan bilir potong ku akang nu aya imah opat di itu ada sabukan ulang kabeh di kelas A mah 4 kan anu aya imah cek akang sabaraha batas ieu da iya maksudnya 70 hiji Minus naon? hah minus teh beureun ku tanah Iya, kan imah ini mana kena patah keluarga 24 batang eta wilayah di keluarga eta mah warisan teh apa ieu mah hadiah ke keluarga eta mah bantuan usaha kolot gitu Iya mah iya. Itu jumlah. Jadi kan si poin pertama Hari 24 batang. 24 batang apa biasa Iya. udah makan mana Bapak kan itu aku angan meureun ka cokot nah ieu teh naon anu ieu non oh masa 24 batang nilai ieu teh Kang Hasan ya Sama warisan. Iya warisan ngan anu masuk begitu barang apa can dijual can diet Asupkeun ngana bagan.
berarti kan kayak dipotong di Kang Hasan kan itu. Nah, itu. Roni rumah 24 bata. Lain di kamar di sabarani. Itu terang akan berdata eta mah di mana. Hiji kan. Nona Ayo rumah. 70 di rumah, min 24 iya ya. Roni Ya, anu di apa teh, anu di apa. Seberapa bata? Iya, ini fokus. Roni 24 bata. Berhubung anu di bumian 70 hiji dipotong 24. Roni 24 bata. 24 Iya. tuh data kita lihat. Lain misalnya warisan. Mana? Warisan. Warisan kelas A. Atau lawak disebatkan kan kita. Atau mana iya mah itu. Oh, Nah, nana aya Iya. kalau akhirnya Anu nyebahna Roni anu 70 hiji teh 35,5 lain. tidak ada. Kan eta mana rangkeun teh Iya naon. Ulawak ka teh. Sampai Kang Hasan aja. Kata terus di jadi kan Roni mah beak karena teh kan maju di iya. Itu Ya, Pak Cecep jadi atasan Pak Cecep kehadiran, kan. aya mengenai biaya lah kumaha? Jadi nyokotnya tina anu aya imah gitu kan. Eta cek Iya. 24 mata teh. Umar kudu ka urang, umar cenah kan. Isi mah Kita mah beda deui mah sawah mah. Nah, cenah aya Pak Cecep. Lo cenah. Supaya kebagian we cenah nu hareup kabeh. Nya Roni di Kan ya eta. Roni mah tong dibere jangan nu hareup pada geus boga eta gitu. Kan aku abdi itu barang teh ibere anu aya imah. Itu anu aya imahna da engke oge manehna bakal imahna teuing piling eta da imah teh teh bakal ku manehna. Dan abdi beuli ka keluarga na kumaha gitu. Tarik karita mah ku pemikiran teh. Sok harga Iya, iya asup jadi ieu sisa teh anu 71 dicanak 24. Pas aya ayeuna mah dakan. Tadi teh naros. harga kebun, harga sawah, harga Ustad saum teh nya bener. ini sok akang apa? Nah, biasanya upami air riungan gitu air tertuangan matarat teh. Hah? Dirapet teh urang-urang Betul kan sok. Oh, upami kitu saum kumaha? Nah, saum we. Saum. Langsung nya teh. Lain mah kudu apal sarana. Karunya kanu Tah kitu maksud teh. Iya, nah hari Aitos pada asar mah. Oh, pun. Hari jam sakieu mah karunya deui. nyokot bagian apa mah berarti nak anu aya imah we gitu kan palai bangsa batal nama Eta teh warisan. Acan pada ieu warisan di apa pada sahur. Haroni Nyokotna. Jam 3 teh oh itu kene ke. Tapi Sampai Kakang Roni. Oh gitu. Kita bisa disubuhan. ayam. Oh gitu kan baik. Ngan ieu ini unggul menang. Kemarin telepon. Bener. Tapi anggar kan dikena dipotongkeun ieu teh. Ngaliakeun Oh, mas ieu. bener. Bener hitung harganya. Bener. Menurut prediksi mah moal. Kemandak cek eteh potongkeun. Moal kaum lah. Bener. Soalnya apa kantor sini ada pami kondisi kitu mah moal. Kang ini Ya, mah doakan. Jeung Kang Hasan. San. Nah, Kang Hasan makan urus. Nya, Kang Hasan. Jadi ngarah ieu. Sok Harga harga. anu Kang Hasan eta 30-nya. Totalna. Nah, itu. Terus anak penak Pak Ustad. 285,5. Usaha memang Iya naik turun. berarti masuknya kan dia. Nanti berarti beta bagaimana cara mengendalikannya? Ikuti Mang Haji Roni. Rumah plus iya weh. Jadi ikuti aja udah. Kajian subuh kau. Rumah. Ya, itu ketemu sama saudara-saudara semua. Kajian kamu di umroh. Ada Haji Wahid. Haji Wahid nanti sama Mang dijemput besok hari apa? Kamis. Jumat. Besok jemput Umang Siruk Jaya. Ya, Oke, bisa nanti sholat subuh. Ya, nanti sekali aja itu. Rumah di dia terusan. Ya, besok ada kegiatan kan? Enggak ada. Ya, sholat subuh mah situ. Ke situ teh sekitar jam 70 ji 5.10. 70 ji terus masalah. Haji Wahid atau Ketemu Putra Kang Hasan. Karena eta disebutkeun teh Tanah rumah banyak. sumber modus eta kurang begitu. Ada YouTube-nya. Anu dilingkari teh lupa jadi sasakantung ku atuh. 7 hiji.
Kamu lihat aja dulu di situ di YouTube. Masuk. Sampai jelas. Nanti Di awal. ada juga misalnya ya, misalkan ada motor tuh. Kelas berapa? Kelas 3. Iya, masuk sana. Kelas 3 SMA? Terus 200 tuh 2 hiji 45. Sebentar lagi Jadi kuliah. 45 teh kebon. Kebon nanti bebe. Senangnya apa? Kebon kangnya. Ekonomi. Kebun kali itu mah. Bahasa Masa mari bahasa kan. Jepang, Inggris. Kebon pinggir jalan kan mah. Kebon pinggir jalan. Kebun aya tukang iya. Tamu Kebun ABC. ABC. Buat tapi ABC Sana mah ada. jadi mah dicopot tengah. Kebun ABC. Jadi kayak depan sabaraha, tengah sabaraha, belakang Apa sabaraha. jurusan bahasa? Nah, model Masih ada gitu? Beda kalau dia santai itu. Bukannya udah kurang peminatnya. Sama Kelas nggak Jurusan bahasa? Sawah Leulian. Tapi SMA Aku 2,5 banyak. Mual aya. Mau lanjutin ke apa? Bahasa apa? Keputusan panitia. Mau lanjutin ke prodi apa? Ke mana nih ya kalau ini? Sayang, batana mah nanti tungkul. Aya sawah, aya urug. Padahal nggak tuh, kalau ini. Oh, dari luar sana mah. Iya, itu apal sih. Kalau bere iya di bere. Balong, kunaonan balong. Jahit pabrik. Itu nama-nama balong genep 10 bata, leuwih urang cenah genep 22,2 genep bata. Teuing eta genep apa sama genep panitia. Ini ayat keneh itu. Ya itu percaya pada satu nama Karena Sekarang 50, iya 54, yang 20 bata diukur waktu kejadian setelah urung. Komato mah ngarep di mana? Gede sebatana ge eueuna ge. Tah ieu teh kamar teh watosin teh ngajual. Nya ka Pak Nung di dinya teh deket tanah ieu teh. Hari si watosin mah ngajual teh 1,5 juta. Kayak wes apa mah gimana? Iya bang 1,5 juta man. Tahu mana logika nu kebaca kesempatan bersama karena ya. Lain pasaran lain. Harga pasaran, harga pikiran. Lain. Tiga sih dicopot heula geus pisoon teh. Tapi maksudnya Kan itu si on mah itu. besoknya hari salah kan Ustaz. Si on mah hari luhur. salah. Aya adi salah sok muter. Tah eta si on mah di luhur tadi itu hidup ke si on. Iya kan iya. Iya lah. Hidup ke si on kan. 600 28 teh eta mah anu bata. Mantap dah. Terus hari nu ieu Pak Ustaz, ai amanat pun yang kebon gawir, edit kebon masuk kebon. ka kumaha dia. nya? Eta pasti Kebon anu kebon kan beda Sok hargana. mau. cukup sih gawir 25 bata. Ini beda harga banget ya Bu. Cukup sih gawir tulis kebon gawir. Lain beda aja kebon ieu. Ya kebon gawir jaruan Amanat Eta we abi mah di parapatan buah batu. kita dapat dulu di kebon gawir. Gawir ngumpul 5. Gawir 105 teh. Ya, cik gawir unggul wae ieu mah kan anu mah bisa di kebon gawir. Oh, kebon gawir. Kebon gawir itu 80 nih teh. Kebon gawir 80. yang lijit-lijit tidak tahu nggak api. Salapan. Amanat Jalan pelan. amanat gitu. Kuno masih Mau jenak gawir. harus kita pilih-pilih yang Jika si kebon gawir. Kamu nanya ke abdi mah ku abdi dibere tapi keur piimaheun ulah dijual gitu. itu kalau di mana kalau dijual. Piimaheun tapi ulah lamun dibikeun ulah Amanat dijual. macet teh engit bakal kebagian beli umur. Aya pemikiran-pemikiran nu hade mah ngomong tong jempe wae, da lain di cenah kunaon maneh ngomong ayeuna apa ahli waris engke lantaran kumaha Ya gitu jadi kena ayeuna. lamun tadi kondisi tadi teh kamu teh penerus
bijaksana. Peda apa rek eta hayo ka ieu teh amanat jeung. Itu ada panggede nama Ustaz. Tapi ada kebijakan mah campu di dia urang bukan Iya, pengelola. Iya. Iya, pengibar bendera. jadi tawe ka dia. Soalnya mah ieu teh Da abdi lamun mikir apa mikir. Lamun si ieu teh soleh da ku aing jeung tadi lawan anu sakras-keras kan karena ninggalina. Iya ya dipoles ku ieu. Jadi leuleuh aing jadi eleh. Abdi mah Pak Ustaz, ku alhamdulillah ku solehna kita eta. disangka bakal pikir. Iya. Akang teh ka rumah sakit teh don dada teh jontor mikiran duit sok babeskeun. Tah eta ngara kaca kate teh. Alo mah nya teh silo, pira ngomong gitu abdi di luar. Da atuh segala egois teh atuh misalkannya. Geus kasih Ya, ngomong. eta Pak Ustaz. Ya ari-ari abi memberi itu saja lanjut ka abi wani menta wani naon. Ustaz, wani segala rupa. geus kitu teh lubat weh mah mangaung teh bapak mereka mah mangaung weh. Soalna naon bapak biar ke rumah sakit mangaung geus soleh. Asup aja teh ngomong mikiran naon asup we. Ayo Pak Ustaz itu si Pak Ustaz kaulung mangaung teh panggilan sayang keluarga teh. Oh, cek mangaung teh pinggiran saya. Pinggiran saya Panggilan sayang keluarga teh kan itu. Suami istri abdi mah tara nyebut Roni mangaung we jeung Sampai pidi. mangaung. Iya. Abi teh da. Di keluarga abdi mung jika teh keluarga mung tiluan. Iya, tapi bisa disebutkan Mang Roni. Mangaung we. Ada yang panggilan sayang. Seueur Ustaz namina Dahrun Aung. Wah, coba. Pak, lamun darun tukang nyekel samurai, ngangkat samurai di lembur. Iya cenah gelut di karunggang, Bang Dahrun ka sowarna ge baru dak teh nyebutkeun teh. Rasok ieu kumaha ya? Pangaosna. Oh. Cik ayeuna mah gugu heula Roni we rumah tak Roni nya gugu heula we. Ieu mah eukeun engke dil-dilan ieu Ustaz nya aya sesennya. Aya sesen akhir cek abdi teh ya. Tah ayeuna teh ka dibahas rumah mah. Ieu keur ditanangkeun heula ti luhur. Oh, saya tak lah ngajeblang piraku. Tah tanah rumah teh Pak Ustaz ge kamari teh kan bilik kelepat pahamnya Pak Haji 70 hiji bata teh tanah anu abdi meteran kamari dinya di Kang Eni yen anu di bumian teh 70 hiji bata. Hari teh diukur kamu haji teh anu ti apa gitu anu teh nyana 24 bata gitu tah aya datana. Warisan pasami Sanes disebut hibah. Sama menurut engke we global teh. Nah gitu diglobalkeun. Tah kebon we palintan kebon. Kecualian anu hadiah. Bukan yang diungkul ieu genep bata. Abdi bantuan usaha Ini pun unggul Bapak. tah eta ge kot meunang melorong siaran. Bantuan usaha pun Bapak itu teh Pak Ustaz. Eta mah ti wakca ti Mah Haji, ieu cek ini bere cenah. Minta imah hari tadi saya teh moal cenah imah harus bagi 5. Kopi mana mah cenah saya kapinis gitu. Nah iya Pak Ustaz, ieu teh tahrilna teh katun harga. Atuh pangintan anu abdi bisa katerang abdi rumah eta hargana anu 70 hiji bata 4 juta Pak Ustaz. Ayeuna teh di pasaran kelas A. Silakan eta mah nya kumaha kebijakan keluarga. 4 juta teh satu mat. Bata. Sabata. Mun sabata. Rumah sabata. Sabata teh satu mat. Satu mat. Kebon teh aya payun, aya tengah, aya pengker, Pak Ustaz. Heuy, aya lokasi di kebun mah. Kan itu karena ngabahas heula di hilir. Oh, ngabahas anu mana di judulan. Sunda Benang Hilir, Sunda Benang Timur, rumah. anu dibicarakan Eta. Hah? Tah eta dua. Kebon Ya, sampai ke poin 4. Sampai 4 teh sami Sunda Benang Timur. Tah gitu. Saran ya. Sunda Benang Timur. Tah eta. Oh, nu dibahas eta? Iya kan? Siap. Anu 70 hiji bata bumi harga dia tidak 4 juta. Nya ayeuna eueur. Eta mah umum. Kebon nya kebon eta teh 4 juta tengah teuing sabaraha belakang sabaraha. Atuh geus dibikin pikir rata atuh sabaraha rata-rata Ya, dibagi gitu we, 3 gitu. amun aya dihitung tahap. Leres. Di Ayeuna di dia Jadi maksudnya dia daging, tulang, tulang.
nya sok ya Jadi, belakang ke tengah-tengah. di depan Depan tengah opat, terus yakin nama opat. Tama silakan, tamanya iya mah. terus nanti tengah Tengah, Belakang. belakang lamun 4 juta. ya 4 juta Eta 4 juta, Iya, lamun eta saudara. nanti jadi misalnya karena 2,5 juta. biasa kilang tuh Oh, eta sok lah ya. Ujar da, jadi sabar sok Belakang 500. 4 juta Aku mariahna we di ditu nu Ya, apa? gitu. Belakang mah 500 setuju cari ke tengah Oh, 500. 500 naon jangan sisuk kayak sabaraha 1,5 juta. naon Tadi disolokan ka towo, kagak Bang. peda kemarin udah sudah menang harap Ini sok damunan apa? Solokan ka towo da alus sama tanah. Entong moekan harga pasar. Punya. akang mah nyebutkeun belakang sawah teh aya gawir geuningan anu deket ka Nah, Eta iya, we eta. urus. mata ke Eta akang leuwian. 500 eta dia mah 2,5 naon Nah, eta geus tah bener. Eh, Tah 12 sabaraha setengah. eta urang lempur nu apa? Oh, eta mah bagi tilu ah. sok 4,5 ditambah 3,5 ya 48 Bagi tilu ah. naon bagi tilu Tilu rata-rata. Kan? 8, 2,6. Hah? 2,6. Tah eta kan. Ustaz, terus Di eta di kita keratakeun harga eta jatuhna. Foto deui itu. Oh, nah eta Ngomong ya. 2,6 Dari sian itu. juta. Iya, Pak Ustaz. nya anu depan san sok atuh asupkeun dana kasep harga di luhur harga Iya. Eta kan geus aya Kebon. kebon ka eta. naon ya 2 mah 4 juta. juta lain Opat eta mah. entong kitu deui atuh pokona pan di serata teh 2,6 jadi nu di bawah Astagfirullahaladzim, akang tell me itu teh harga rumah. lain aya makan geus ari Iya mah beda diratakeun deui. naon anu ieu mah rumah unggul mah 4 Rumah-rumah juta kan 4 juta, anu 71 bata mah ah. Ya, iya 2,6 tah eta 2,6. Eta cek akang teh 500.000 ku akang mah. terus ya Sawah leuwih tah leuwih iya tah anu Solokan ka leuwih isi maman naon? ente anu uruk mah sabaraha terus anu teh sabaraha teh Ya, udah mal aya penting aya harga 500 sawah. teh Dikirkeun heula nya tadi ya. Jadi udah diketahui. atos teman. Ini kan Iya keterangan teh menyeluruh. Ade, atos teman. Ente ieu mah keterangan anu ieu Iya, Oh, anu atos. mana benten deui. benten deui Nya urusna. ieu mah keterangan anu ieu Tah eta. oh urang teh Erek lebih urung 500. Sok disuratkeun di Kurang kang murah bayaranna. euy. Hah? Jadi bakal diketahui posisi harga di tengah, harga terus dibagi di luar. Ya, oh anu ieu Sadayana we depan ieu mah ente belakang. ieu mah ente ieu mah di belakang Oh ya udah. di belakang sabaraha eta leuwih di pas leuwih hah? Setengah. mah ieu nu urang lemur Sawah sawah William. Nya teh lebih Dapur urung awi, ke dapur berbanami, cukur teh. Ya. Dapur William, dapur Awi. 1 juta sawah 1 juta lah. Juta. Soal adi pagur eta mah meulina geus leuwih. Angkeun bayar harga keluarga. lah harga waris lah seunang balong Eta mah 2 juta setengah, geus siapin kamari urang beli. Lebih urung nah 1,5 juta umum batur. Euy, atuh sabarang 1 juta mang. Ah, 1 juta. Da urung. uji we da baik mah cikusik Cikusik. wah ieu cikusik ieu Daging sabaraha juta? oh nong ieu mah sabaraha miliar ya Oh, aduh gunung cikusik eta Kang Eni eta mah minta apa? kada ieu teh aya cikusik gawir Cek si gawir meureun ieu kana mah disebut tetep cikusik sawah nu ieu nya produktifnya naon teh ieu sawah can eta mah sawah bener kan? Sawah. eta mah nu kasorot ku matahari kasep iya Nah, genep eta lagi 8,7 sabaraha 600 lah hah 600 itu tiasa 1 juta soalnya naon jauh ke jalan gitu pam bisa anu deket ke jalan 1 juta Iya weh, 700 lah kamari nu meuli 800. penawaran Harga ke tuh keluarga. ya anu eta teh nu lebak teh eta teh 500 Kan aya kami. Rasanya lah kemariahna we sok. ih pokoknya kepaduaan 500
Terus ya aku sakit. Soalnya jauh ke jalan. Jauh ke jalan. Jauh ke jalan. Lah belum bikin bersanu dekat Jawan 700. Iya seberat Aya geun. Itu genep. Nya maksudnya jadi genep setengah. Aduh, kadinya jadol. Gila, Genep setengah. Abi nawi saya 1 juta. Nah, sejuta mah kudu aya jalan heula hideung kudu di aspal kakak 1 juta. Tapi jalan bakal naik Cisaat, mana Cisaat? Cisaat mah pake heula eta mah ben Saat mah karunya we. sakedap ge aya Cik gawir ya gawir. Cika si Gawir, gawir 500. Oh, 300. Mana eta 500 kok 300 jauh. Dia 400. Tah. Alah. Aing teh tega nulis gawir mah 350 WI. 400 400 geus bae. Aduh. Ini jadol. Kang Mapina teh aya soalnya. Nah, Cisaat ayeuna. Cisaat, kumaha Cisaat? Cisaat mah. 300 di saat mah paling luhur 500. Oh, Cisaat. tapi si saat mah di jalan eta mah Cika si kebon gawir Cika si kebon gawir 500 sama 500. Cika si kebon. Kebon gawir anu cek akang teh sisi Oh, jalan iya, gawir Bang. terus 500. dioprek jadi Kela-kela naon? cika si kebon gawir lemak putih nah anu ieu tah. Oh, kudu 80. Ya. Eta mah atungan kudu 150. Allah naon jadi Nah, rendah. teh anu aya almasia. 300. Hah? Udah beges di pelakan mah jadi nyorot just 300. Iya gawir unggul 400 kalau beki rendah. Kita mah teh ake emen kan. Teh Anu 400 mah eta. mah cek akang oge. Oh, Ieu teh gratisan. Ieu kebun gawir ada ieu paili, Iya jasa kemarah ieu genep Mana? ieu 500. Eta mah tuh Eta baru 400 Hah? itu 5,5 eta 500. Eta mah 200, eta 400 kahati. Murah teuing Kang, karunya nu. Naon? Jadi sabaraha tuh? Enggak 400. Iya 400 jeung 500 we gitu. Itu Kang benar. Karunya. Tah, ini genteng. Genteng Itu luasnya teh 571,4 udah dipotong ku Kang Amun, Centin, Ceipah, totalna 83,3. Jadi sisana 478,1 gitu. Kela. Ari Kang Hasan mau dilebetkeun? Kang Hasan. Berarti Kang Hasan sabaraha teh mah? Sabaraha? Ipa sabaraha? Oke. Kang Hasan sabaraha? Naon teh? Eta Kang Amun 39,7. Oh, berarti tamah degit. Kang Amu, Kang Hasan sarua jeung Kang Amu, eta mana jeung urang ge sarua, eta mah nilai luasna Sabaraha? sarua. 83,3. sama 38,7 Nya Kang Hasan 100 tilu Hah? 133 Aya apa? 133 Tah kali nyokot teh Kang. Dikurangan A. 138,7 bener. Oh, pang bisa ditampilkeun Kang Hasan teh rek nyokot. Iya, Eta betul. mah. Nah, anu ieu hungkul. Kurang nya. Tah ieu we 571 dikurang ieu sabaraha? Oh, dikeluarkeun heula. Keluar. 438,4 438,4 438,4. nah tadi di rumah 438,4. Sok, pengawasan sabaraha digenteng? 300. 300. Nya eta mah 300. Jeung sarua jeung eta di naon teh di Pasir Cagap 300. Diratakeun gitu. Rata we tah mah. Kan mah si tanah teh aya nu teuas, aya nu gembur, teh mah digitek rata we. Sok jumlahkeun sabaraha di dolar. Cisaat. Oh, eta genteng gede apa? Mah di eta mah genteng garing Cisaat. 70 hiji. Kesadannya 284 juta. 200. Mana? Rumah. Ini dari Sabaraha? 284 juta. 284 Juta. Tentu dihitung. terus Memiliki 4,28 dikali. Dia kan baca dibagi. Iya, Jadi juta 700 57 juta 700. 557 juta 700.
Terus yang 12 kali 2.600. 400 itu mah. 2,5 juta. Terus 42,5. 60 kali 40,5. 60 kali 2,5 juta. Beras 150. 50 juta. Ya di Kang Hasan di nu jalur ieu kapotong teu. Ya, Kang Hasan di nu kebo ieu senawenang ieu liang. atos kan? Ieu mah kuliah hungkul. Atos kan tah? Udah. Iya mah kan ngitung aset heula Kang can pembagian. Oh iya. Ya, atos tah eta. Anu sunawenang Ya itu anu ieu can dipotong 30 bata. tah ieu Nu tah. jata Kang Eni Ieu kan atos kan teh lain kumang teh. tacan Tah ieu kan Ah. anu ieu. 214. Heeh, dipotong ku ieu Ari ieu mah nu tah nu genep 24 bata nu mana ieu? anu di sunawenang hilir ieu tah anu ieu tah. Berarti kan tacan dipotong meureun nu Kang Hasan mah. Ya, Udah dipotong heula Kang Hasan Oh, sadayana. karena dipotong. Jadi apa aset heula? henteu Kang Hasan sabaraha ayeuna Eta kan Kengingnya. kengingna Kang Hasan 24 bata. nya 24 bata Iya. warisan dia nya almarhum eta teh anu Ieu eta kecuali jangan sawah mah anu leuwih anu ieu acan nya. kan Kang Hasan teh di Sunaunang teh semuanya kan dapat berarti kan sudah dipotong heula. Ya kan tadi cek eta oke mata ditampilkeun ge potong ku Kang Hasan sareng Kang Eni Weni. nya 7 berarti 245 lamun di eta lah 30 mana gitu. anu mana tah ieu 30 ieu Namanya apa donang Kan ieu oge bakal sami meureun ieu teh bakal dicokot heula ku apa ti apa nya itu bapaknya Pak. keseluruhan rasa dia tangna engke Bakal ku apa tangna heula. seperti si Oh, Ieu geus teh. Dicatat heula. Ieu mah kan namanya total. berarti ya oke Kang Hasan kudu lebatin heula anu genteng ge atuh. Kang Hasan Kang Hasan mah bedakeun anu cai paungkul teh. kan itu atuh teh nanaon ge Artis. paling keluar deui ti apa nya. Di YouTube-nya. Nya anak kadarnya. Ya, Oh, Pak Ustad di masa dayana teh acan. Berarti nu ieu Jadi arti Apa ketiga bagian Hasan. Mana enak tadi pakai di sini. Tapi da Saya berarti kudu dirobek dikit nu tadi dikembalikan. Itu tato belakang. Ya siga itu kan siga Nya, Soalnya kan engke pakai tangan anak kawasan bisa soalnya gantung. mau dak itu ti apa mah kan anti mama terus aya teh gitu. Tapi hari Selasa tengah mang ikut olahraga. Anti sawah bagian sawah ya kan Jalan, Hasan mah tos gitu. Jalan-jalan. Itu ya, anu salah Anu cicit mah lebaknya solokan teh ya. dulu masih bapak. Apa? Kan ada apa acan dan Hasan debat jadi ya tang nu Kang Hasan teh 2 juta. Udah hari itu mah lewat aja. ya genep 8 Oh ingat waktu sekolah di Salman. Hah? Genep tahun atuh kira lupa. Harita mah si Kang Hasan teh ngiring ieu geuning. Omon. Bambir. Omon. Bodor. Itu enggak bodor eta. Sama 25 kesalangan teh pan. 25 Da sok kesal teh ngantosan Kang Hasan mah da jiga keuyeut teh. Oh, Pak Haji Rudi. Dirancangan teh. 10 juta Orang Pak Haji Rudi teh. Mana ini? Iya. Tapi harita Kang Hasan teh terus teu namanya. 10 juta Iya terus titik bro. Tuh, jadi Tapi sakitu keur jadi teh blamir. kan Iya. Bade salat tarawih ya harus ini. Ya, dibenarkan deui sekolah dipotong. Ya nggak kembalikan ke semula tadi. Sakitu keur ribut teh blamir. Ya dikurangi. Bodor. enggak bodor. 48,1 Beta. Beran cenah eta tuh keluarkeun atuh cenah Kali makanan. 300 Iya. Makalah teh wajib teh. tadi. 143 Di tengah jalan teh, Pak. 143 140 kilo. ya 143 titik 430 nah Pakai target hampir ukur 147 juta. 80 kali 5, 58 400. 4 juta.
kita 40 juta 40. Hanya kebun gawir. Ih, nah, 5 kebon radung teh. Anu aya kalapa, anu aya sampo, dan anu teh teh. Tak itu, kayak satu lah, kayak bahasan kedua. Terus miliar ya? Naon teh? Total. Ya, mau dialihkeun ke Sagantung malah engko. Berikan ke eta tah tanah Cikawao. Tanahna tanah ke Sagantung malah. Baik. Sebarang selama gitu. Ustaz, kalau biak nyawa jangan lamun. Ah, ya sambiliannya. Langkung. Karena habis gimana? Langkung sambil kan? Ah, Langkung di sambil. lah. Ya ge 434 juta. Cari 500 rumah. Cik-cik teh laras Sambil 500 tuh, Kang. genep 8,7 bata kali genep 150.000. 430. Oh, urang mau kaduitan euy. Oh, Habis dah, sunar sinur ya. ah digular gile we ge gampang. Akhirnya mah salaman deal. Bo, memori habis. miliar 725 Dedek, hari kena kan ini kurang Orang salat. bisnis unggul di bagian negeri mah biasa milih mana milih ieu geus kaburan Ustaz. Itu mana ieu miliar 725 kan anggar 21 we gitu. Aturan kana mah. Aturan mah atas. Rangka dibagi biasanya. Dua hiji we, dua hiji. Anu dibawa ke kesimpulannya ke sore hiji awewe ngai lalaki nanggung. Ya, itu bahasanya psikologi. Di upami di Surawana masih seueur apa dibagi rata. Yang di rumah adat. Kemana ada cenah sarua budakna eta. Ya ada acan. Iya, itu teh anu ngalang-ngalang aturan mah kumaha. Iya, urang ada. Aturan Anu urang mau hukum geus apa, aturan mana masih kira tengah laksanakeun. Wah, berlipat-lipat urusanna gitu. Cek pengakuan bagus lah. Purwakan Nyekang Hasan. Masukkan AA mah sebelum ini total diambil heula da eta mah Dari ya Anda kepada Ustaz dari Ya eta mah nah eta tah wasiat terangnya di kuliah di ngobrol Kumbiang. Santai teh ge da ieu teh cenah diurus ku Bapak Jema. Sok we eta mah karidoan di Mararaneh. Misalkan ya kita sakieu dia sakieu. Nah, biar dialihkan di posisi mana? pilih mana wah nolak tapi itu dua tingkat kan urus Mending kilometer we di Pasar Baru. kilometer Pasagi Pasar Baru Sok salat wudu dulu salat Pasar Baru. Ibu sajadah Dege bersih. Tinggal ieu Pak Ustaz dong. iya ya jadi harus kami Sakrakara. Oh. Kang Endi. Dari lembus 15 juta itu. Sakitnya enggak cari 15 juta. Ini ada 15 juta ngelunasan sampai ayeuna. Oh, baru saja dia. Yes. gimana Mas? Tadi aja ulang beres ya mah. Udah perhatian aja untuk jadi pasien ini. Kita dikomasikan.
jadi dihitung-hitung tetap 3,5. Jadi 1,7. Jadi di kantor itu di kasir ayah aktif aja itu aja jalan aja ya 3 miliar tekan aja mah iya itu 7 orang kan itu namun kita kan ini kamar yang bangun usawab sablok eta ku abdi jadi sampean abdi pendidikan baru barunya 14 juta terus 50 terus lagi nanti kewajiban itu mah season berapa season? 2 tahun sih kalau hubungan desainnya bisa hasilnya bisa kan di season bilangin ya kasusnya kecil. Ayo sholat lah. itu soalnya ada sudah 128 yang 6 bilang kan. Saya kan pangeran